Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangga urang teraskeun deui Nadom Sunda Kitab Sapina dina pasal Furudul Wudu'i Sitatun sareng pasal An-niyatu qasdu syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Like, share, and subrek. Mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fardu wudu genep niat kahijina ngumbah rarai eta anu kaduana. Ngumbah leungeun duanana jeung sikuna ngusap sirah eta anu kaopatna. Ngumbah suku duanana jeung muncangna merelekeun tartib anu kagenepna. Ngaran niatna jabari dibarengan ku migawe perkara nu diniatan. Ari niat teh dina hate tempatna ngucapkeun kana niat sunat hukumna. Pikeun niat dina wudu teh waktuna nalika ngumbah sajuz tina raraina. Ari ngaran tartib eta merelekeun nu kadua panderi tong diheulakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.